Assalamualaikum dulur-dulur sedaya sehobi. Bah, ya cuaca sangat mendukung kanggo nyepot. Tuh. Mani indah kieu ciptaan Gusti Allah. Syukuranen tapakuranen. Kita mencoba kebuburit. Mudah-mudahan ada hasil yang memuaskan hari ini. Nah, itu spotnya, guys. Tuh Mang Agus. Mantap, mantap, lagi persiapan, lihat-lihat spot. Tuh, madep. Wah, spot naga Imam ACF. Cuh, pecuh peting. Mudah-mudahan aya nu cuh kilo cuh on. Nah. Kumaha, Gus? Tiri. Sip lah. Pokoknya mah lanjutnya. Mudah-mudahan ada hasil lah. Amin. Sugan jeung sugan nganter anu bolos teu gawe. Dibawa keneh euy. Woi. Jauh ke Arab. Sabeta. Ih, kitu atuh alus euy. Bep. Tut. Aya. Sok keluar lagi. Aduh, cangkeul yang meruna. Hey, dilepe. Heeh. Cik, betul tera. Aduh. Mayit. Mocel. Karena kan tadi nyangkut. Mudah-mudahan ada sambaran lagi, guys. Woi, langsung. Amin, langsung amin. Oh. Asli tapi belut eh. Ya. Nyantok nama. Ri bet ya, betot saeutik da dilepeh wae dia mah. Gerekeun. Tuh deh. Woi, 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 liang napaskeun. Anjing, badot mamen lumayan. Lumayan. Ngelarisan. Ngelarisan dulur lah ya. Di sasi sawo ngelarisan buburit. Ya. Spesial kan ngomong dulu. Dul. Dul. Murak terus tong engling. Dul. Dul. Mantap. Itu jadi sungkemna dul. Mantap lah, dul. Ngamerana ti luhur we lah. Aya tuh narik, woi. Narik tambang. Narik, woi. Ting naon jero nama? Liang na kamana itu. Kodok di sebelah itu. Magol Den. Da ku aka. Membelah bumi, guys. Ih. Emang ngait euy. Hah? Aya anteu neh ngait. Kana akar sih kana mah. Ngait. Awi mudan ya. Ba akar. Biasa euy. Rumput. Eh, letik mamen. Wah, mana? Mana iya tuh kata? Ya runtah malang. Lihat pisan. Runtang pagut. Letik lu teman. Mana? Mayan lah. Wei, gede euy, wei. Tah. Ah, tiluhur wae euy. Sok. Makan heula. Ikan dayeuh. Yuk. Tah. Ieu teh tadi mah ku Mang Agus mah teu daekeun. Da urakna gugal giok pas belut. Hayu dicobian deui ku abi aya ya. Ieu teh katingali nyorangna mah lah. Wah, ini barohak ieu, men. Tuh. Oh, itu mah geringnya. Gering.
Kunaan ya? Iya, napan tadi ge jorona budak belit. Yuk, spesial Kang Kosaha. Dul. Kopi dul. Hanjiri dul. Belut ya, Pak. Si Bapak. Lalajo. Alhamdulillah ya, kenging. Ah, lumayan we emang ngahanyiran di bulan suci Ramadan ngabuburit panjang imah kuning-kuning. Asem. Terus lah, ke sadananya sadayana we lah. Salamana tuh Kang Gusti Babe nu gaduh kawasan. Ya. Madep lah. Ngurek terus tong eling-eling. Cos. Mantap. Lanjut. Mang Agus. Sekali ewang saya tadi nyangkut mamin. Kelar guys. Sok atuh disidut atuh. Sikat. Itu sikat. Dut. Woi. Mang Dohot. Woi. Mana liangna mamin? Serap euy. Laun-laun. Lelempong-lelempong teh handap we. Wis. Mulah kitu mah geus. Hah? Tah lempong ku ieu ku curuk ka ditek ka ditu tuh. Handap tah. Tah. Wah anjir. Mayan. Hot momon. Yuk, banget. Lanjut, Dul. Dul. Aduh, alhamdulillah yo performa, Dul. Dul. Kang Ibakan. Atek di cana kadaya, Dul. Kumaha? Dul. Edisi ngabuburit ya. Dul. Dul. Woi, Mang Dohot, Dul. Alhamdulillah tah, Dul. Aya deui metot di atas lami teu metot. Aduh, 2-0 weh. Madep lah. Salam-salam kanggo sadayana we. Kana spesial kanggo Dulo Master Karung. Ngurek terus tong yang geling. Jos. Mang Asep. Mang Asep jepret. Piknik atau piknik atau wepot was magicom imah wae ya kasadayana we nya. Yuk siap lanjut lanjut lagi. Wah dulur ya hese tadi keur ngudar belut Mang Deni gegeroan aya 2 sambaran sekali ewang. Siap mana liangna tah wae jadi nu saya di kapaksa diingkeun heula da Mang Agus aya mana euy babon. Manahon? Ih, guratna. Ih, babon. Aduh. Dul. Gurat. Woi. Mantap, mana mame. Si kuning, si kuning. Anjing. Ya. Hai. Dul. Kopi dul. Anjir, badat ti mah padot. Padot, padot, padot. Lah diluhur aduh, geus. Sok, naik kelah tah. Cangkel mamin. Tah, Mang Asep. Piknik. Cek urang ge piknik. Urang gede piknik. Ayo tuh. Jog, bos magic com tah. Ieu mah. Wah, melag mamin tuh. Waduh. Tinggali. Nabeuteung. Kudu dibeuleum ya. Nabeuteung tah, molongo yeuh. Badag Badot ya mah badot padot lah. Salam Kang Gus Layana we. Wirujeng ngajalankeun ibadah saum. Kan ngajalankeunana. Ye. Momoh. Op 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 op. Dulu. Anjir. Asem. Asem. Wes, pedar-pedar lah, pedar-pedar lah. Pedar lah sekali deui. Geus dilihat tadi pedarnya. Heeh. Tuh. Woi. Madep. Ah, melag dah dulur euy. Ah, teruslah. Selamat kasih daya nawe. Salam sukses, salam sehat selalu. Yuk. Jos. Kita mencari lubang lagi. Masih sama, guys. Balong panjang, guys. Tuh. Bagus. Ayah sambaran, cina. Ya, mah bener, sekali ewang. Nah, soalnya. Kok panas-panas. Sikat, lah. Sikat. Aduh, kelat, guys. Tiris, yuk. Mending adek-dek saya, guys. Dut. Woi, madep. Woi, mantap. Tuh liangnya kehalangan cukut. Gila, guys, abis di mana tuh, guys? Kang, gas ya. Turun. Kok pula, Teng? Tirisna. Nah, letik belur lah. Nah, letik ya, belut. Penting mah hanyir. Gila, ini halangan, iya. Cukut. Tah, molonyon. Anjing, kok.
Ih, siapa? Anjir. Di prank. Kelam, kagak dulu. Jos. Oh, sedikit ge hese hayang sedikit teh. Mantep lah, salam nu akas daya nawe. Ye, non, liang eta aya wae euy. Lanjut, guys. Hasil akhirnya dulur-dulur dapat 6 ekor. Mau di bersihin buat nanti malam bakar-bakar. Yuk,